Wilujeng tepang dangu sarang acara matu dongeng enteng pangbeberah mana. Bang Jaya sapara kanca baden raskin hanca dongeng nukat bunda carios nyambung judulna Eulis Ani. Ye dongeng para mitra karangan Koswara ayeuna teh nincak bagian ka-26. Raket kula warga teh para mitra sadaya ulah gujrud model Gan Padma jeung Bu Ici sakitu geus kolot teh ih para mitra karaka gujrud timuruan wah ieu mah para mitra akibatina perbuatan anak keneh perbuatan masing-masing nimulkeun we pacengkadan kuduna mah beuki kolot teh beuki rukun rumah tangga teh para wargi. Aya paribasa cenah kacai jadi saleuwi kadarat jadi saloga. Ulah ieu mah lumah tangga nimbulkeun pahilir-hilirnya mani pagirang-girangnya tampian mah moal aya beresna para wargi. Aduh, geuning cokolot geus cenah rumah tangga teh sinya rukun nepi ka pakotrek iteuk. Hartosna para mitra, ka mamana teh sasarengan pakotrek iteuk teh lain diadu pakotrek terus perang anggar sanes. Aduh, ya wangga urang teraskeun hanca dongeng nu judulna nyaeta Eulis Ani. Jadi kula warga modegan Padma sareng Bu Ici mah para mitra sanes turutaneun. Mangga kumaha terasna? Ya dongeng urang teraskeun bae. Gan Padma nerangkeun kaayaan manehna pangna ka lembur Cibunar teh. Tapi Bu Ici teu percayaeun kitu bae nu aya mah kalah ka jebi. Teu percaya seutik oge. Lantaran apal, ibu gelah apal. Yen mama teh boga di simpenan di Cibunar teh. Tangtuna ge apal tas neang silas mini panya. Yeun ah. Bet nyangka teh ka mana wae geuning. Mun teu aya kapercayaan pisan ka batur teh. Lantaran geus aya bukti, geus aya fakta, pangna ibu nyarita kitu teh yeuh amana. Laingan sakadar jijieunan atawa akon-akon mungkul atuh barina ge. Bukti pokona mah aya tanda-tanda, aya bukti-bukti nu bisa dipercaya, aya nu bisa dicepengna. Kitu. Yeuh, daek dibentar gelap salawe kali barina ge. Daek musuh beuteung mamama. Teu milampah naon-naon, bising teu percaya mah hayu we ayeuna kene urang buktikeun ka Mang Umar. Yuk gerak ditu yuk. Gan Padma beak kasabaran nyaritana bari jeung ti popolotot ayeuna mah ngangajak ka Bu Ici sang kandaek diajak keur ngabuktikeun ka Cibunar. Lah haroream teuing barina oge bae. Kalah ngajebengan ka Bu Ici teh ka Gan Padma. Tungtungna Gan Padma ukur bisa ngarenghap narik napas panjang. Bari ngadayag-dag dina korsi sakujur awak karasa asa lilis lungse aya tangan pangawasa.
Mama kali ibu atau salulah pasya wae keur abdi mah mata klieur. Kalah namahan berat wae kana sirah teh. Keur mah keur meujeuhna kaayaan abdi watan sakieu meunang ka nyeri jeung katugenah tinu jadi salaki. Ka nyeri tacan leungit, katugenah tacan musnah. Hay katambahan ku kaayaan mama jeung ibu. Parea-rea omong. Lamun kieu mah ayeuna mah abdi rek wangsul ka ditu ah. Katalun. Ih, harita nyi endah bari ceuri kawas budak leutik. Harita keneh nangtung rek kaluar ningalkeun kolot. Tapi gancang leungeun nyi endah dirawel ku Bu Ici. Bari manehna ge nangtung. Rek ka mana, Nyai? Ibu sareng mama kawas budak leutik. Kolapara sea puguh ge nu mata. Aya katenangan hate abdi teh. Tadi mah maksud abdi teh ka ditah yang tenang hate. Hayang aya kating triman ari sieun teh sawangsungna di dieu kalah karibut. Abade rang trempu mah abdi di dieu. Ayeuna keneh hayang bade wangsul we. Ulah anaking ulah yeuh, ulah mulang ayeuna. Di ditu ge apanan? Eueuh sasaha barina ge. Keneh sina si Abdul we di dieu anu ka dieu. Tapi perlu urang mawa yeuh urang mamap yeuh nepungan ka manehna tuman lah. Pokona mah sok gera diuk deui. Bu Ici ngajak Nyi Endah supaya daekeun diuk deui. Ampura mun mama geus ngakibatkeun Nyai, mun kurang sugema, kurang katentreman anakna. Hayeuna mah nya lah. Mending diuk we heula ka dinya, heuh kurang badami ngeunaan yang hareupan ka ayaan Nyai. Lantaran geus tilu poe salaki Nyai taya wae ka dieu. Tah inung hidep apana nyusul ka Abdul. Ayeuna kanyataan lengoh teu dibarengan ku salaki hideup. Tangtul hayeung ngadatangkeun ka panasaran jeung mama. Mapan. Mama teh cacan tumaya naon-naon meunarasieun teunang nantare ka inung hideup teh anak. Dan Padma lemah lembut nyaritan dibarengan ku kanyaah jeung perhatian sagemlengna kana jadian. Rumah tak ulawak kabulang ayeuna jabati peuting teh nu hartina mah walurat. Oge apanan can meunang katerangan upas di ngeunaan salaki hidep dina mangsa ayeuna anak. Cok diuk anggudan garinya. Semu anu leuleus lungse Nyi Endah gek diuk dina korsi urut tadi. Manehna ngarahuh atuh para mitra atuh narik napas panjang. Bari jeung urutanna kana dada sagala rupa. Lantaran karasa eungap, karasa sesek teh lain bobodoan. Tapi lila-lila mati burung leungit perasaan sesek teh jeung eungap. Sanggeus kasaksi jeung katingali inung bapana geus alakur deui. Hampura atuh ibunya ieu amana? Oh, saruar. Ibu nage. Mama ge menda di hampura, rumasa kalepasan amok tadi teh. Larasnya Kang Umar teh bade ngicah sawahna anu aya amana? Ayeuna mah Bu Icih nyarita kalem leuleuy, teu sentak porongos saperti tadi. Harita keneh Gan Padma manggut kalayan pok ngajawab. Memangnya Kang Umar rek ngajua sawah na teteh. Sakumaha kitu? Asa eutik ngan sabahu 500 bata. Ngan bae pangna dibeuli ku urang peda satapel wates jeung sawah urang nu ti heula meunang meuli ti Kang Bani. Urang pang ngadegan. Kabeneran hargana cocok. Kari isukane mayar. Ngan meureun kudu mawa heula duitna ka bank. Jantan kitu nya. Nyana taya masalah atuh ari tos paheut mah hargana. Muga-muga we sawah-sawah sejen geun aya kiduleun jeung kaleureunana sawah urang. Kabehanana bisa kabeuli ku urang nya mamana. Duh nya getang teu kudu lega-lega teuing. Sacukupna we urang mah teu hayang meulian sawah kabeh. Nya tapi kita aing mun kagok mah lamun manehna perlu duit nya teu nanaon. Nana pokona urang ge perlu kita sawah di blok Cibeureuh mah
bisi jaja dia pokoknya bisa jadi milik orang lantaran ayah kaharepna tete. Susuganane kaharepna ayah nu merlukeun sawah nu lega. Pan kurang bisa dijual deui. Geus puguh apanan sawah di Cikubang jeung di Cihayama. Geus tiba heula ge beak dibeulian ku urang. Ari palebah dinya na mah saha atuh nu beunghar acara urang apana? Mamana moal aya lah. Moal aya nu ngunggulan kabeungharan jiga urang mah. Lain wae di Cikubang tapi di Rancakalong nu sakitu legana ge. Ari nu beunghar jiga urang mah apanan bisa diitung ku ramo lain. Bu Ici para mitra anu bieu ang parerea omong jeung salakina. Ayeuna mah atuh wah ting harehe sareuseurian bangun anu sukabumi. Pinuh kabagjaan atuh para mitra malah mah Bu Ici meni asa pipingkelan sagala seuri bangun nu nya-nya. Geus leungit kakeuheul jeung kaambek kana jadi salaki diganti ku kabungah jeungan kabungah nu taya papadan. Ngan Bu Endah sajaba tingarasa milu bungah jeung bagja lantaran nyaksian kayan indung bapa nagis alakur deui oge tetep we ngarasa keuheul kana jadi salaki ari manehna keuheul ka Abdul anu ngantep karep ka manehna meni taya kamelang meni eueuh kanyaahna lantaran kanyataanana ayeuna geuning eueuh nyusul-nyusul. Tapi kebus kuru poe bisa malah disusulan ku indung nage apanan Abdul nolak hari tate uguwe ku ayana eta kejadian ngadatangkin kesemu anu taya papadana katu genah nu pohara jerona ker Ibu Endah. Sanggeus para mitra Radalila Sukabunga suka seri gogonyakan antara Gan Padma jeung Bu Ici. Kakara sadar kana kaayaan nu sabenerna. Yen apanan nu jadi anakna nyatana Nyi Endah. Pangpangna balik ka lembur teh ka imah manehna cenah para mitra. Atuh eueuh deui Iwati meunang hiji katugena. Keuk paribasana anakna keur aya dina samagahaha teh. Keur marang ngaraman karungsing pikir. Jabati eta Gan Padma ngarasa panasaran apana. Pedah nu jadi pamajikan balik telat. Jaba Gan Abdul henteu marengan milu. Nu matak harita keneh gancang we. Gan Padma tumanya ka Bu Icih Dariana keura. Ngaso heula para mitra, ngaso heula ngaso. Radalila Sukabunga suka seuri antara Gan Padma jeung Bu Ici. Kakara sadar kana kanyataan yen apana nu jadi anakna teh nyaeta Nyi Endah ayeuna keur samagahaha teh keur ngalaman karungsing pikir. Jabati eta Gan Padma ge ngarasa panasaran pedah nu jadi pamajikan balikna telat. Jaba gatuh Abdul henteu marengan milu. Nu mata karita kene gancang we Gan Padma tumanya ka Bu Ici dari anak. Dibuna. Kumaha dari berang de. Jadi kasudi pelak de. Atunya bubuh we amana. Wanya kejia jadi ona mana.
aya di ditu Abdulna. Aya, ngan lah, mata keheuna keren jadi minantu teh. Yo, mamana, apun teing pusing lah ngahareupan minantu kitu kuceuleuk mah. Beucih bangun hanjeuleuna keur. Manehna rumah panjang sabada nyarita kana jadi salaki. Ku ayana sikep anu Bu Icih saperti kitu tubuh we tambah-tambah ngarasa panasaran pikeun gampang. Tak langsung atumanya. Nah, make jengkeul sagala ibuna. Naon sababna make keul? Lantaran manehna keukeuh wae hayang di ditu, cicing we di sudiplak ngagugulung anakna. Diajakan ka dia ge mungeun ta si Abdul teh, tetela beuh mamana. Geus taya kanya ahna kanu jadi pamajikan mah. Geus eueuh kamelangna tah ka si Nyai mah. Nu matak disebut mata keuheul ge ceuk abdi mah kitu. Oh, kutan kitu nya si Abdul teh. Beuh. Ku aya-aya wae nya. Gan Padma nepi ka gogodeg para wargi sadaya harita teh. Mang hanyakalkeun kana kisikapna Abdul. Eta dicaridakeun jeung si Nyai aya di dieu. Gan Padma ngarasa panasaran kene. Atunya puguh we dicaritakeun mah. Tapi keukeuh nolaknya. Nu matak tah kitu amana manehna teh nolak diajak ka dieu teh. Heuh ngahaja puguh abdi mah ka ditu rek nyusulan manehna ngabejakeun anak urang aya di dieu di lemur. Tapi naha atuh tiba tanda hayang kalah ka nolak cenah. Lamun nedeuk ge cenah. Ieu enak sina ka dieu cenah kitu. Aduh. Gan Padma arumahuh lambat semua anu manghanyakalkeun kana kaayaan Abdul anu embungeun nepungan Nyi Endah. Nyi Endah ditata dijempe wae harita kakaramilu nyarita gegedena mah ngumaha kanu jadi bapa ngeunaan kaayaan Abdul salakina. Kumaha tu mama kitu kaayaan Kang Abdul teh geuning. Oh. Lain ari eta Nyai gede kene duriat ka Abdul teh. Atawa geus pondok pangharepan. Ama ari kawitna mah nya kitu bakatingku keuheul abdi teh. Miharep hayang pepegatan jeung Kang Abdul teh bakatingku amek we kana sikepna, kana kalakuanana ama. Oh, jadi kitu nya. Tuluyna kumaha? Nanging sabada diemutan siang wengi komo sabada tilu dinten tetepang menina langsa kana hate abdi teh amang abdi teh emut wae ka Kang Abdul teh kantenan we kalintang sonona hayang tepang teh ditu nama hoyong tiasa ngahiji deui we ama abdi mah kitu nyageuri mata kuatir nyaritana Bu Endah kumaha ka Gan Padma lantaran hayang bisa ngahiji deui jeung Gan Abdul anu geus tilu poe papisah. Antara Gan Padma jeung Bu Icih sakedapan mah silih rereret. Bari pating arunggut ngan aya bedana mun Bu Icih mah siga nu keuheulna keur ka Gan Abdul. Malah tina sikepna katemong upama Bu Icih henteu ngaharepkeun antara anakna bisa ngahiji deui jeung Gan Abdul. Tapi sabalikna Gan Padma mah make jeung imut sagala. Imut ngandung rasa anu surti kana sikep jeung kaayaan hate nu jadi anak. Cinek nama anakna teh keur kaedana, keur kabumbulengan ku nu jadi salakina. Kakara tilu poe teu papanggih ge siga nu kaedanan pisan. Kalayan leuleuna keur Gan Padma pok nyarita ditujukeun ka Nyi Endah. Endah, anakki. Aya naon, Mama? Upama ibuna geus teu hasilkeun mama nu baris ngoro-ngoro ka salaki hideup. Nya eta ka Abdul sangkan maneh ngadaekeun init ka dieu. Heueuh maksudna bapa geu Nyai. Nya atuh leres we atuh aing mama keur sama pageun Kang Abdul mah nuhun. Heueuh kitu da anakin. Mama boga kewajiban keur melaan jadi anak. Ngan eta Nyai kudu bisa ngarobah sikep, kudu bisa ngarobah kalakuan. Mun engke geus ngahiji deui jeung Abdul nya. Hayu maksud mama kumaha? Nyi Endah kerung tacan ngarti kana maksud omongan nu jadi bapana. Kieu anaking regepkeun yeuh.
Cing regepkeun ka dia Nyai caritaan mama teh. Bu Icih kawas anu paramitra sadaya. Kurang sugema salakina nyarita kitu. Ari Bu Enah mangut baripokna. Mangga mama. Aya syaratna nu kudu ditedunan ku hidep anakin. Munnya hidep hayang ngahiji deui laki rabi jeung Abdul. Kitu ge mun hidep rek nurut ka ama, tur hal ieu geus jadi bahan pamikiran ama anakin. Lah ulah bulat beulit siga belut marina ge amana lah. Meni bulat beulit kitu gancang wae atuh gerasa caritakeun kumaha-kumahana. Nu watak lieur geuning lah amama nyarita teh bulat beulit siga belut. Ih tenang atuh ibuna tenang sagala rupa ge. Kudu nete taraje nincak hamalan. Teu bisa ngagajlok sakaligus kudu nate taraje nincak hamalan satahap satahap satahap. Teu meunang gurung gusuh teu meunang getas sarupateun. Geuning cekolot mah cenah kudu leuleus jeujeur lia tali. Landung kandungan lahir Aisyan. Ngaso heula para mitra anu mulia. Ngaso heula ngaso. Juragan Padma Cumarios teh atuh Bu Icih nyarios deui. Nya, ayeuna mah geus teu jaman tuh nyarita teh malapah gedang teh. Kudu putar-putar ka ditu ka dieu. Dah. Nenek-nenek teh cara deui nicak hamalan naon sagala rupa. Ayeuna mah geus teu jaman meninge langsung kana tujuanana, kana pokona, kana maksudna. Gering ceuk basa ayeuna mah cenah ceuk barudak teh mah kudu to the point cenah ayeuna mah. Yeuh, ibuna mah kitu bae atuh. Tanya tuh. Hugug lah, hugug. Lantaran nu jadi garwa kitu pok-pokanana miharep supaya langsung kana maksudna nu utama. Ulah loba bulat beulit siga belut cenah kaditu kadieu. Tungtungna Gan Padma nurut. Nu harita teh mun dihulag bisi engke temahna goreng. Bisi akibatna mata kuciwa khususna keur Bu Enah. Paneuteup Gan Padma saterusna ditujukeun ka Bu Endah kalayan pokna sasauran lirihna keur. Syarat nu kahiji Nyai kudu nyaah ka salaki. Ulah ngalawan ka salaki, ulah hampang leungeun, ulah harung gampung, komo mun nepi ka wani nyabok ka salaki. Para lunteing hal eta teh ulah dipilampah Nyai Batak Doraka. Lantaran katerangana ge Aisyah laki teh apan eta teh minangka pamimpin rumah tangga. Moalnya urang ka pamimpin model kitu. Urang teh yeuh minangka di rumah tangga kudu nurut kanu jadi salaki nu mimpin rumah tangga teh nyaeta salaki urang. Carita para mitra Nyi Endah kalah kangeluh tungkul. Bari hatena mah teu panuju pohara kana kahayangna nu jadi bapana kitu. Najan kumaha ari kudu tunduk mah kanu jadi salaki asana teh keuheulaanan. Keur Nyi Endah.
Tapi lamun langsung ayeuna nyarita ngebrehkeun ka teu panujuanana ka bapana, beuh sieun nu jadi bapa tambah bendu. Tambah keuheul. Numatak tungtungna mah ngaharuk we, Bu Enah teh ngaharuk tungkul bari jeung teu ngomong naon-naon. Bangun anu nyanya ngarasa bingung rek nyarita. Sieun kitu salah kieu salah. Ari Bu Icih ngan kakerot we nu aya ngabandungan caritaan nu jadi salaki teh. Malah keuheul ka salakina. Bet siga nu melaan ka Abdul minantuna. Padahal keur manehanna mah papada Abdul bisa ngahiji ge kudu ti Bali. Lain Nyi Endah nu kudu mituhu ka salaki, lain Nyi Endah kudu hormat ka salaki, malah sabalikna Abdul kudu hormat jeung tuhu satia kanu jadi pamajikan. Malah sagala rupana engke kudu kumaha ceuk pamajikan. Matak pantas Bu Icih mah ngan bang kenu we bari huntu kekerot ngemuka kehe jeng kaambak nutaya babandinganan. Di pihak sejen Gan Padma netip ka anakna bari hate nama heran pedah nu jadi anak kalah ka ngaharu. Najan kitu tengah jadikeun atuha pugag nyalampa buntu laku keur manehna neruskeun caritaanana. Mere papatah kanu jadi anak nu mata kalayan leuleuy keude saperti tadi. Gan Padma pok we sasauran. Kumaha? Kahar di caritaan mama tadi, Nyai? Ka kuping, Ama. Lalaunan Bu Enah nemalan bari bangun hoream. Ayeuna regepkeun syarat nu kadua. Lain nu kahiji kira-kirana kahar di? Kahartos, Ama. Oh, syukur atuh. Siap narima syarat nu kadua. Mangga, Mama. Kieu nu kaduana anak ieu nya eta hideup kudu bisa ngarubah adat jeung sikap. Ngeunaan perhatian hideup ka eulis, seueulis ani anakna Jang Abdul sarua jeung anak tere Nyai. Mun hideup beurat ka bapana, mun hidup berat ka bapana kudu berat ka anakna. Mun hidup micinta ka bapana mangka Nyai kudu micinta ka anakna. Cinekna mah sikep Nyai nu asana ngewa, nu asana ngamusuh ka eulis ani. Ngewa ka eulis ani ayeuna kudu dirobah. Kudu jadi maliknya ah, kudu jadi malik asih. Malah sabisa-bisa kudu ngaleuwihan nyaahna asihna Nyai kanu jadi salaki. Cinepna kudu leuwih gede ka nyaah. Yeuh Nyai teh jeung kacinta Nyai ka eulis, eulis ani tibatan ka Jang Abdul. Tah kitu pangharepan amama anaki. Muga ku hidup diperhatikeun kade ulah dilalaworakeun. Nyi Endah masih keneh ngeluk tungkul harita teh. Bangun bingung keneh bae keur manehna nemalan atawa ngamairan kana sakur kahayang nanu jadi bapana. Ari Bu Icih kalah jebak jebi we luai liwai para mitra bibirna teh. Kitu para wargi sadaya. Atuh kadang-kadang samutut siga tutut. Terus ngabandungan sakur caritaan Gan Padma. Bangun anu nyapirakeun. Kitu nama pantes lantaran Bu Icih sama sakali teu panuju kana sakur nu dikenalkeun ku Gan Padma salakina. Kumaha Nyai? Rek nurut atawa moal kana babatah ti amak kitu? Ngaso heula para wargi anu mulia, ngaso heula ngaso. Thank you.
dongeng urang teraskeun deui. Nyi Endah nya tanggah tuluy bari semunu beurat ti corona asa nyelek maksakeun nembalan. Bade nyaan syukur atuh. Katara Paromanggan Padma Cahayaan nandakeun panuju jeung sugema hate ku ayana jawaban Nyi Endah nu sakitu matak bungah kana hate. Memang kudu kitu jalana anakin. Daya jalan sejen ku jalan kitu muga-muga kahayang hidup bisa tinekanan. Bisa laksana anakin. Muhun manawi we ama. Bu Endah siganu heueuh baris nurut kana kahayang Nagan Padma. Padahal saukura tambah henteu ngajawab. Padahal mah para mitra dina hatena mah toja iya jeung kahayang nanu jadi bapana. Eta mah ngarah dipercaya we kunu jadi bapa. Jeung sangka nu jadi bapa daek nepungan salakina. Anu katelah Abdul, anu ayeuna aya di imah Eulis Ani. Kitu meureun maksudna Endah mah. Nu akhirna diharapkeun sangka nu jadi bapana daek nulungan bisa melaan kana kasusahna. Ari Gan Padma ngareret nyaeta ka anu janten geureuha nyatana Bu Icih baripokna sasauran. Ibuna, mama miharep sangka Nyai kudu daek ngabantu kana ieu kaayaan. Dina harti nyaeta harti nama ibuna kudu milu mapatahan ka Endah ngarah teu gagal ieu rencana. Kumaha kira-kirana? Nya lah paris ngabantu. Okna Bu Icih bangun anu kapaksa ngajawab. Ising jelas atuh nemalanana. Ieu mah ulah si puraga tambah kadengda. Ye, kurang kumaha atuh amana? Pokona mah jelas lah bakal ngabantu pokona mah. Moal cicingeun atuh abdi oge. Dina ngajaga ngariksa nu jadi anak mah tanggung jawab abdi ge. Teu kada salempang ulah ham-ham ulah hariwang. Komo ibu mah apana saseringna di imah. Jadi pohara apa anak karena kaya nu jadi anak. Cara apa anak loba ka ditu ka dieu. Cinekna mah dina soal si Nyai kudu kitu kudu kieu oge. Yeuh, pokona mah nya penting mah nya Abdul kudu sina ka dieu. Kudu nepungan si euy ka ieu ka anu jadi anak urang ka Nyi Endah. Tah, pokona mah perkara cenah eta ngahiji deui terus kudu Paheman ka Eulis, ibu baris ngabantu. Ibu moal ngantep kitu bae, nu dipamrih supaya sagarupana bisa lancar beres roes kitu. Waktosna see. Dugi ka dieu heula para mitra sadaya, carios nyambung judulna nya eta Eulis Ani karangan Koswara dina bagian ka-26. Ulah kirang-kirang yang ngahapunten dina kakirangan sareng kalepatanana. Sakumaha pendak simpai paturai